Istri aing kunaon ya? Kasupan cai asana. Dangdeng dangdeng be. Ah, nyeri deui. Coba. Resep aing mah kuari ka si ayah. Geus boga usaha sorangan. Lumayan be aya aktivitasna ti beurang. Biasana mah beurang peuting minta jatah. Ih mapan lamun aya aktivitas mah manehna minta jatah cuman ti peuting doang. Pegel aing. Dititah ngadengkak bae unggal sore unggal peuting unggal isuk subuh. Bah, mun aing panen ieu lele auto jadi jelema beunghar. Aduh. Eh, bunda. Ya, minum lan ya. Launan atuh ya. Oh, Bun. Nun Bun ya. Aduh. Ayang geus ya maraban laukna. Geus Bun. Laleuleus Bun eh. Ih, hayang diurutan. Tadi ya ke bunda urutan. Alhamdulillahnya ya. Ayeuna urang geus boga ternak. Oh, Bun. Bun. Tapi lain ieu nu leuleus. Terus nu mana atuh ya? Iya ya. Geus eta mah ke bae peuting ku bunda. Sekalian dikerok. Wih, meuni bina-bina Bun, kos asup angin bae ka dalon. Geus lah ayo urang balik ya. Jang geus sore. Oh, ayolah. Ayo. Teh kota cokot juga ponding ke. Pokoknya ya, bunda mah ayeuna sering ka pohoan. Maklum lah. Umur geus teu muda deui. Oh, pogo. Ayo ya, sendal tas sendal. Nikmat jasanya, burang-burang panas poe kieu, ngopina ngopi kapal selam. Emang terbaik. Nopal ya. Ngopi, Pak. Dah. Basa-basi doang sih mah nawaran ge. Pan sia nyaho jeung aing basa-basi doang nawaran sia. Atuh nyaho lah. Lain pahmi ngaranna lamun teu kos kitu. Eh, ngomong-ngomong ya, Pak, sia nempo-nempo si gitu sih. Pan tilok nongol eta batang hirungna si eta. Atuh ulah nanya ka aing Mi. Emangna aing bapana? Ih, teu nyanyi amat jeung aing ngomong naon jawab naon sia mah. Kopi tah lah. Perlu dibeakeun. Weh, loba keneh ieu. Eh, kayak gitu. Iyo, ja. Widak, ceuli aing nyeri. Naon sia, ucuk-ucuk nyeri ceuli. Nyeri ceuli budeg lain minta cai. Edeh. Eh, goblok meureunnya. Aing ngomong naon jawabna naon. Bolot. Ceuli sia kunaon? Ngomong naon sih sia, Pal? Ceuli sia kunaon? Ceuli aing kasupan cai. Dangdeng dangdeng be ieu. Pan bisa jeung sia kasupan cai eta. Sia tas ngojay di mana jeung Kiki? Tanya jeung cicing bae. Beneran torek ieu mami. Eh, Pal, saha nu maling korek? Si korek goblok. Tuh kan Mi. Beneran torek ieu mah budak. Lain. Teu nyanyi amat eh nyambung ke korek-korek tolol. Aduh ojing. Coba tes ku sia ge. Dites ya ku aingnya. Ge. Eh Kiki, sia yang duit embung. Hah? Ngenyot tuh umbung. Tumbung saha? Aduh ya Allah aing mah kebaturan torek. Jadah. Woi, dak, aing naon sih perasaan rame amat ha. Iya Min, si Kiki ceulina kaasupan cai. Jadi torek manehna. Ah, torek. Oh. Eh, Ki, ieu berak ya. Hei ayah, si Kiki mah torek, lain pecak. Naon mehna dikitah nebak. Oh, nya. Eh, ada atuh teuing jing. Si Amin kan ngelawak ya sia mah. Lain ngelawak Mi. Si Kiki jeung si Amin mah emang 11 12. Si Kiki budak, si Amin bolot. Naon sih sia teu nyeni. Bolot jeung torek naon bedana? Ya sarua, sarua teu bisa ngedenge. Ih, sia gandeng sia ngeromong naon meureun. Mending antar aing yuk berobat. Tuh, kemana? Aing teu bisa deh Ki. Oh, pohoan aing, aing ditambah di galon kok aing. Aing balik cedaknya. Pat, antar aing yuk berobat. Aing teu bisa kieu kosna. Kabogoh aing keur muriang. Kabogoh sia muriang. Muriang naon, Pal? Oh, Min, kabogoh aing keur muriang. Kamari aing keur naik motor, juburna kena knalpot. Hah? Kena knalpot. Aing balik heula nya. Ki. Tega amat sih budak ninggalkeun aing. Ih, si Pami mah nek meuli galon cenah Ki. Ju si Nopal nek noong kabogohna, karena kabogohna juburna kena knalpot. Nu bener sih Amin. Kabogohna si Nopal juburna budung. Eta sia. Usah lah Bun lah, balik. Sia nak kemana Min? Balik. Ngerik saha? Eta sia, balik lain ngerik. Ih, Geus hayu lah ya. Diladenan teuing. Rumasa abdi menganggur tapi hayang kanu gede jubur. Rumaos teu bisa ngaos tapi hayang geura nojos. Iya, isi. Kunaon sia Ki? Ih, keur galau tah? Ditanya cicing bae. Wih, kunaon sih Gi? Aing karek datang diajakan mancing. Ih, Ki, cicing Ki, cicing lain mancing, cicing. Tek kadenge Gi, sia ngomong naon. Gi, tolongan aing sih, ceuli aing kasupan cai. Dangdeng, dangdeng be. Ya mah aya-aya bejing. Geus tangguhan dirinya. Dia. Mak. Ceuli aing teh nyeri deui Gi. Nuhun ya. Heeh, geus Ki nya kuari nya belikeun aing kopi jeung sapuna kretek. Siap. Ya, duitna. Oke. Duit tuh. Gi, kopina. Ah. Ya, softekna. Ih, pan softtek Ki. Pan tadi sia ditah aing meuli softek. Astagfirullahaladzim Ki, Ki. Sampurna kretek, rokok, rokok. Non softtek cing kapake henteu ku aing. Sia tadi nitahna aing meuli kopi, tah terakhirna tah teu kadenge aing. Da nyebut taktek taktek, nya meureun softek. Astagfirullah Ki, Ki. Ih, aing kesel ka sia lah. Duh, aduh. Yo, tak pake ku sia. Tak kapake da aing mah. Bila kemen jeung main.